Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Cianjur netepkeun nomor undi tilu paslon bupati terwakil bupati pikeun Pilkada Cianjur tahun 2024. Eta kagiatan teh dilakonan dumasarkan hasil ngundi anu dilakonan ku KPU bari disaksian ku Balarea. Sapoe setutas ditetapkan tilu pasangan calon bupati jeung calon wakil bupati Cianjur dina Pilkada 2024. KPUD Cianjur ngundi deui turta netepkeun nomor undi tilu paslon bupati jeung wakil bupati Cianjur di kantor KPUD Cianjur anu disaksian ku Balarea. Hasilna netepkeun nomor undi hiji nyata pasangan calon Herman Ibang, nomor undi 2 pasangan Wahyu Ranzi, turta nomor tilu pasangan Deden Eva. Satu tas eta KPUD Cianjur langsung netepkeun secara sah turta umaja ka para kandidat babarengan ngalakonan deklarasi kampanye damai. Ketua KPUD Cianjur Muhammad Ridwan nembrakeun padika ngundi nomor teh dilakonan luyu kana SOP. Samemeh nyokot nomor undi eta paslon anu tilu teh nyokot nomor antrian. Luyu kana pangheulana daftar ka KPUD Cianjur. Kita akan musyawarah untuk karena di lokasi kampanye dan APK-nya itu kita sudah kemarin mewajibkan ini kita mengusahakan nanti paslon 1, 2, 3 nanti kita supaya apa akan jelas nanti sesuai jadwal. Tetas nomor undi di Cendegen, hambalan satu lunanya tak kampanye. Eri Setiawan, Bandung TV.